Kanjeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng Pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung juduna Duriat Kabawa Ajal. Ye dongeng para wargi karangan Dede. Karangan ye Koswara ayeuna nincak bagian ka-61. Wargi kaum dangu, sakumaha nu kauninga para wargi, bumimi teu boga curiga naon-naon. Nu nyata mah manehna poharanya ahna, pohara deudeuhna ka Nyi Sari. Najan kasebut anak tere oge, ngingetkeun ya Nyi Sari eueuh carekeunana, eueuh cawadeunana. Jabati kitu ngingetkeun rupa jeung wanda Nyi Sari teu jauh tineng Yanti. Matak pantes lamun kanyaah jeung kadeudeuh bumimi estu taya babandinganana tamplok kami. Jadi lamun ayeuna nempo Nyi Sari alum teh geus tangtu bingung ku ayana omongan Sukma nu menta tempo 10 poe pikeun waktuna ngalamar. Alasanana mah memang kaharti pangna Sukma aya menta tempo 10 poe deui teh. Hal eta demi kabagjaan jeung kasugemaan antara Hidap jeung Sukma meureun tak kitu anak king. Lamun ibu satuju kana naon nu dimaksud ku Kang Sukma? Nyi Sari tangah neuteup ka bumimi. Nya, taya alasan lian, atuh, urang mah kudu satuju. Lantaran dina ngalamarna cenah geuningan lah hayang nyugemakeun ka Hidap teh jadi meureun perlu sasadian heula meureun. Perlu nyediakeun sagala rupana ulah nepi ka dina waktuna engke gagal total. Aya naon, Nyai? Salempang abdi mah ilami-lami teh sok sieun Kang Sukma. Engke da kabeng bat deui ku istri sanes. Saanu terang satu acana 10 dinten Kang Sukma ya istri sanes nu naksir. Nalangsa sareng tunggara malah kajeun paewe keur sari mah. Jembatan nyaksian Kang Sukma kagoda ku istri sanes. Tah sok sieun kitu Bu, kanyataan nu bakal kasorang teh. Sok sieun Kang Sukma ngantep ka abdi, nganggap ka istri nu sanes kitu, mun gap ka istri nu sanes. Berebay tina kongkolak mata Nyi Sari. Medal cimata manehna inggis ku bisi rempan ku sugan. Lah, Hidap mah sok sieun kudu tacan karuhan atuh barina oge. Sanu terang atuh Bu, margi apanya kitu seur istri nu bogoheun ka Kang Sukma. Kalabet si Imas tangtu bogoheun keneh. Meureun manehna sateka pola usaha. Sangkan bae tiasa mikatnya ieu Kang Sukma. Bari ngadilak nyaritana Nyi Sari ka Sukma. Harita teh para mitra sadaya ka padula. Wah, nyempira ku atuh Nyai asana teh abong deui. Ari geus puguh kieu mah kudu bolay alatan kagoda deui ku awewe sejen mah, cek padulah bari ngareret harita ka Sukma nu aya di dinya. Memang nyampe ketan itu ge bisa, lantaran ieu di dunya teh pinuh ku kamungkinan-kamungkinan nu bisa wae sagala rupana jadi mungkin kitu. Ya, harina naon teh, jadi mungkin-mungkin jadi mungkin kumaha. Jadi hartina memeureun lah. Jadi segala rupa ge kumaha artina mah nyumbutkeun ya, ngomong kitu atunya. Ya saur abdi oge yeuh. Ai hirup di dunya mah yeuh. Anu kurang disebutkeun teu mungkin jadi mungkin tak kitu.
Numata ke kaharupna ulun nyaho eta mah angin Rusia pangeran meureun kitu. Oh nya tak kitu geuning Jang Sukma karisi jeung karempan si Nyai teh cek padulah ka Sukma. Memang kaharti lamun si Nyai nepi ka kitu teh Jang Sukma. Ala tanya kitu apana jalma mah sok keuna ka owah gingsir. Jadi si Nyai rempan sok sieun samemeh sapuluh poe saluyu sareng kahayangna Emang Ujang. Seug aya ieu naon teh pokona mah aya naon teh masalah-masalah nu nimbulkeun di antarana hidep nepi ka hartina mangolemar kitu. Tah kagoda ku awewe sejen. Padahal Ujang anu raos si Nyai Tunggara sedengkeun ibu henteung harepkeun lamun nyaksi anu jadi anak kudu ngagugulung ka tunggaraan mata kitu nu dimaksud teh. Ku kituna wayahna Jang Sukma kudu mamere penjelasan usah jelas-jelasna ka si Nyai. Supaya si Nyai teu diudag-udag ku karisi jeung karempan utacan karuhan ka kitu. Nya sok kumaha tah kasanggupan hidep teh cing atuh ngeunaan hal eta. Nah ngajamin atawa henteu dina waktuna 10 poe hidep bari satuhu kana janji. Moalan calinci luncat mulang moal ingkar tina kali gadang. Hartina mah pokona mah lah moal luak leok siga pucuk awi katebak angin. Moal gali deur deui. Kumaha cing? Apa sang ibu mugi disaksi ku sadayana yen abdi bari satuhu kana janji moal bade gali deur deui. Nyai panutan akang, akang janji. Akang mah pokona mah moal hagali deur deui. Pokona mah cek paribasana sok sanaos naon nu diharepan, moal mundur sasiku moal ngejat satunyang beas tina ieu masalah. Kang Sukma kumaha akang si akang tak. Anu na medis batkeun teh. Nisari mencerong seukeut naker ka Sukma tong salempang. Akang bari satuhu kana janji, akang bari leres-leres micintakannya. Pokona mah kalayan emutan akang teu aya dina janten bahan emutan. Asiang kalayan bengi lintang ti Nyai salira. Ceuk paribasana peuting kapi eling beurang kapi cangcam. Mugi sing percanten Nyai salirana aya dina kongkolak hate akang. Kongkolak mata akang salira ka gambar-gambaran Nyai. Sok ulah ngajantenkeun emutan. Ulah ngajantenkeun tunggara kana mana. Pokona mah ulah ngajantenkeun sedih kana ati. Eta janji akang tangtos wa akang moa mundur deui tina masalah ieu. Hatur nuhun atukang, hatur nuhun katampi ku abdi. Mugi-mugi cita-cita urang teh sing tina kananya kan. Ya muga-muga we atuh. Tah kitu reug-reug apana ge kaapa ge ieu mah Jang Sukma. Hayang Jang Sukma geus nyarita kitu bari si Nyai reug-reug mah. Kaibuna ge ngarasa bagja atuh syukur lah muga we sing hasil maksud kalayan Ujang dijauhkeun tina dodoja jeung gogoda nu baris ngaruksa kana kaayaan Ujang kana hubungan Ujang jeung anak ibu Nyai buktosna tak kitu si Nyai padulah jeung Bu Mimi oge Nyisari aya dina kabungahan nu taya papadana ngabandungan katerangan ti Sukma nyata pisan yen Sukma bakal satia satuhu kana janji Sukma janji baris bener-bener dina ngalaksanakeun maksudna pikeun ngawin ka Nyisari. Sukma ayana di imahna padulah tug nepi ka sore pisan. Nepi ka wanci liwat magrib. Di tadina mah rek ngelong tapi lantaran ingat dadak-dadakan ka indung bapana tungtungna Sukma pamitan. Hayang balik ka Ciulur. Nyisari nyarek tadina mah ka Sukma supaya Sukma ngenong ulah mulang. Tapi lantaran Sukma maksa tungtungna mah teu burung ngidinan. Atuh padulah jeung Bu Mimi najan maranehna sono keneh ge ka Sukma teu bisa majar kumaha. Maranehanana ngidinan pikeun Sukma balik dina mangsa harita keneh. Duka memang pangaruh beurangna cape duka kumaha. Nanu tetela sore keneh wanci kakara Isa padulah jeung Bu Mimi. Dina peutingna geus arasup ka enggon padahal biasana mah tara kurang ti tabuh 8 atawa tabuh 10. Tapi ayeuna kakara tabuh 8 oge. Padulah jeung Bu Mimi geus diberean rasa tunduk eueuh babandinganna. Nu matak pantes lamun sore keneh geus arasup ka kamar. Beda jeung padulah katut Bu Mimi Nyisari mah. Nu harita teh keur aya di kamarna. Masih keneh ngileuk sorangan manehna teu kasarang ku jurig tunduh saeutik oge. Nu aya mah pipikiranana keur ngacacang ka alam ka tukang-tukang. Kana kajadian anu geus kaliwat. Karena kejadian tadi beurang, sagala rupa omongan Bu Amanah jeung Bah Durga,
asa ngajalengeng di dina celina Nyisari. Hal eta pisan ngalantarankeun hate Nyisari ngagerenteu. Bener-bener bingung keur diri aing lantaran ajan kumaha teu tega keur aing. Namun kudu nepikeun kana lasan Bu Mimi. Karasa sakitu mikanyaahna, sakitu mikadeudeuhna ka diri aing. Tapi deui lamun ku aing teu dipilampah, sarua jeung aing teh teu nyenangkeun hate nu jadi inung. Sarua jeung aing teh teu sumujud kana jadi inung. Mangkana ngulasan taun, nyama amanah aya dina kasangsaraan bari jeung kadungsang-dungsang. Mamawa diri aing tuk nepi ka dirawatan ku bah durga. Bener dosa lamun aing teu bisa ngalaksanakeun kapalai mah amanah. Tapi deui sarua aing ge maehan ka sasama jalma bari teu karasa pugu dosana. Teu aya kasalahanana, Mimi malah sakitu nyaheunana ka diri aing. Moal nya ku aing diracun. Meureunna dosa gede. Bingung keur aing, bener-bener bingung kaya kieu mah. Nah kudu kumaha nya diri aing kitu bingung kitu salah kieu salah teu merena. Rahuh Nyisari ngarahuh lambat bangun bener-bener seungeut. Ras deui kana omongan Sukma basa tadi sore ka imahna. Bet muncul perasaan cangcaya dina tungtung hate Nyisari. Najan kumaha manehna teu pasti, teu pati yakin kana janjina Sukma. Moal kitu Kang Sukma kateh ukur nyeun alesan wungkul. Sah nu nyaho sanyana mapangna menta tempo 10 poe teh. Ngara aing ngoleset ti manehna, ngara aing jauh ti manehna. Sah nu nyaho sabenerna ayeuna Kang Sukma teh bogaeun deui ka Bogoh anyar. Tapi moal nya lamun nepi ka Bogoh deui ka Bogoh teh apan. Beurang peuting aya di dieu atuh aing apanan geus ngorbankeun sagala-galana keur kasugemaan dirina. Sajabati kitu piraku pamake aing, pamake ti aki cipta. Geus camal onaman apan anyar kene. Perlu aing ngadatangan deui aki cipta. Kabeneran isukan malam Jumaah, aing kudu manggihan deui aki cipta. Supaya pamake aing leuwih diampu. Leuwih mujarab supaya Kang Sukma bener-bener dina ngoning micinta ka diri aing teh. Gelenyu Nyisari imut ras inget kadinya, pangpang nama ras manehna inget. Kana kajadian endah nu dipilampah ku manehna jeung Sukma. Hiji pagawean nu sakuduna dipilampah ku nu geus rumah tangga. Tapi ku manehna jeung Sukma geus dipilampahnya dumasar kana hal eta. Nyisari yakin lamun Sukma masih kene bogoheun. Tapi manehna ge hayang manggihan deui aki cipta supaya aki cipta bisa namahan ilmu nu ampuh. Bisa manyangkeun ilmu anu keur diterapkeun ka Sukma, ilmu leuwih ngayakinkeun geusan ngaciret Sukma supaya nepi ka teu luak leok pikirna, supaya salawasna kacintana gede ka manehanana. Bener isukan mah. Aing kudu init deui ka aki cipta. Hayang nyaho naha aki cipta bakal mampuheun atawa moal. Pikeun namahan ilmu nu aya, pikeun namahan pangaruh supaya Kang Sukma leuwih masken. Leuwih rosa rasa cinta jeung rasa bogohna ka diri aing. Geus gilig dina poe isuk nu kabeneran malam Jumaah, Nyisari rek manggihan deui aki cipta di lembur Cipeuteuy. Barang manehna rek sare lantaran pamikirna soal parentah indungna jeung Bah Durga. Tacan bisa dilaksanakeun ayeuna. Manehna yang milampah eta dina mangsa manehna geus kawin ka Sukma. Kana jandela kamar kadeung aya nu keketrok sababaraha kali. Rei bulu punuk Nyisari ngadak-ngadak cara rengkat. Ngadak-ngadak Nyisari ngarasa keun. Trok, trok, suara nu keketrok leuwih tarik batan anu ngeupeuskeun ka ayan peuting anu keur sepi jempling. Saha? Najan sakumaha keungna Nyisari maksakeun tumanya. Akang. Tema nu ti luar rada ngaharewos tapi jelas kadenge ku Nyisari. Kalayan manehna apal kana eta sora. Tapi ku sabab hayang leuwih yakin pok Nyisari tumanya deui, rada ngaharewos bisi kadengeun ku Padula jeung ku Bu Mimi anu geus sarare. Nah saheula para wargi sadaya. Saha ieu para wargi sadaya? Anu harita keketrok teh mangga. Mangga ngasaheula ngaso. Thank you.
mitra sadaya, sakumaha nu kauninga para wargi nyisari apal kana eta sora. Tapi ku sabab hayang leuwih yakin pok nyisari tunganya deui rada ngaharewos bisi kadengeun ku Padula jeung ku Bumimi nu geus sarare. Kang saha? Kang Tanu. Bade Pareoki. Mun bios janilana mah tong dibuka nyai. Akang aya amanat ti Badurga. Amanat naon? Sauna upami bumi ieu Bumimi masih kene teu acan dina naon enjing abah bari sumping ka dieu. Oh, kutang kitu. Kang Tanu. Mendingnya tolak kakak dia, bilikan nyaman ku apa aja yang ku bumi. Oke bahaya. Suatu tugas wayana tidak akan dilaksanakan. Lagi tidak akan ada kesempatan, serang lagi. Dia tidak melaksanakan anak, hoyok ngkewe upami. Terus laksana nikah, serang Kang Sukma. Yang tidak naon, pemikir itu mah ku akan harus disaurkan ke abah. Mangga tu akan harus mulang dia, mangga kan? Jep teka dengan naon-naon. Kita nulutas nepungannya sari hari tagis lempang ngejauhan imah Padula. Tinggal nyisari nungah ruk ngalamu. Ini justru sabar geuning Mbah Durgamanya yang nyaksian Bumimi mau. Ternyahu aing ngerasa bingung, pang-pang namah ngerasa tetega lamun kudu nepikan alasan. Atawa ngaracun Bumimi nu sakitu bageurna. Sakitunya ahna ka diri aing. Nyisari diuk dina lahur kasur bari nanangkeup tuur. Kaayaan bangun nu jara rawuh paninengan. Nyisari bener-bener keur diayun aming ku kabingung teu mangitung-tung susah nu taya bingingan. Keur ngaruk sorangan Nyisari ngumar lamunan, ana beleg-beleg teh hareupeun Nyisari ujug-ujug gaya haseup bodas. Kalayan lila-lila males haseup bodas ngacanggelet jadi tangtungan Yanti. Rek ngagoak tapi ngadadak Nyisari teu bisa ngomong. Nu aya manehna andiprok bari karasa lilis satulang sungsu. Suku jeung anggota awak liana teu bisa digerakeun. Tibang ti sumut calangap bari panon bolotot. Sedeng eta tangtungan anu katempo siga Nyianti jenatna. Ngadon mencerong ka Nyisari bari pok ngomong ka Wasnu ngancam. Teh Sari awasnya. Kula samatkan niaya lamun ibu nepi ka maot. Mun ibu maot hartina Teh Sari palai maot. Yanti moal ngantep ka singsa bae jalmi nu nganiaya jeung ngaguna sika ka apa jeung ka ibu. Awasnya Teh Sari. Kula kumawani. Boga maksud rek ngaracun atawa nalasan ka ibu atawa pala hayang ngacadan tawa nyiksa ka apa. Les tangtungan istri nu siga Neng Yanti teh ngaleungit dituturkeun ngaku ngabelegeugelebugna angin nu tarik naker jeung cungungna sora anjing babaung luhureun imah. Tapi nu kadenge lintang Nyisari sorana, hal eta teh ku Padula jeung ku Bumimi teu kadenge naon-naon ongkoh jeung sarare tibra. Lila-lila les teu kadenge naon-naon nu aya. Nyisari ngusap beungeut sababaraha kali. Bari awak karasa lilis keneh najan kitu manehna masih keneh bisa ngomong najan dina hate. Tetela. Nyanti marakayangan kaya kieu mah manehna sababaraha kali manggihan ka diri aing. Kalayan bieu mere pangancam ka diri aing. Yen aing ulah kumawani nganiaya ka Bumimi, ka Padula. Mung aing jare kudu cilaka mah. Najan kitu tetep di aing embung ari kudu doraka atawa dosa tinu jadi inung mah. Hiji perjuangan nu pohara beratna kudu dilaksanakeun ku diri aing, kudu dipilampah ku diri aing. Najan hararese mimitina tapi lila-lila mah teu burung Nyisari bisa sare. Malahan mah bakating ku tibra hudang nage dina poe isukna teh geus beurang pisan. Sapopoe Nyisari teu ka mamana manehna babantu we dina poe eta mah ka inung bapana Nyimi Bumimi. Popolah di dapur, abunyan. Ka inung jeung ka bapana, nyatana di Bumimi, kitu para mitra. Popolah di dapur ngahaja, memang dina poe ieu Bumimi make olah-olah nyeun wajib. Nyeun opak jeung dodoa sagala, malah aya 10 urangna tatangga Bumimi urang lemur babakan peundeuy. Diodang pikeun mantua nyeun kaolahan siap-siap nyadiakeun di mana engke diayakeunana pesta perkawinan. Nyisari teu jiga-jiga nu ngabogaan maksud jahat sakumaha parentah inungna. Manehna estuning ketona kara barang gawe mantuan Bumimi. Malah teu katempo nguluwut di manehna dina barang gawe make jeung hahariringan sagala, tetembangan sagala rupa. Ngan basa poe wanci geus magrib, apunten. Basa poe geus wanci magrib. Kakara Nyisari ini ningalkeun imah. Kabeneran waya di imahnya Bumimi wungkul dina sore harita. Ari Padulah keur aya perlu cenah ka lembur Cibitung. Duka aya naon ngan cenah rek terus ka Cibunut kitu bebeja ka Bumimi samemeh ini.
Ngantara-tara tibiasana harita bumimi maketalete tumanya kanyisari nurek init buri-buri. Kawas aya pirasat lamun nyisari salila ieu neuneun hiji pamaksudan goreng kadirina. Reka mana hidup tegeli sore-sore liliaran kieu? Kitu pokna bumimi tumanya kanyisari nurek init harita. Bade karerencangan bu ka burujul? Temal nyisari bisana keur ngabohong. Ka burujul geuning jauh atuh. Nanyanya itu boga sobat ulang buru jual gitu? Gaduh, Bu. Itu jeng-jeng Sukma. Kalahkan nanyakan Sukma mangkani nyisari menihayang gerak ini. Pada disampir we kaci ulur, Bu. Nanyu pamitu ayamanya, pada abdi we daludeng. Pokna nyisari ngeregregen kana hati Bu Mimi, tapi Bu Mimi tetap katempo nasi gadu melang. Burit nyai ibu mamelang bisi kuma onam ini sorangan sosoranganan matak naon isuk deui atuh isuk-isuk ai ini tante sok keberit ki peuting-peuting kitu nya kumaha tuh nyabu da ampun itu cios teh bu karunya karena rencangan makan intos janji bu karunya panginten ngarep-ngarep bu pami abdi teu naon teh teu dongkap ka ditu mana temen manehna nyirieun hatena bu kadangkala engke jadi malik ngewah ka abdi seneng abdi mah alim bu di pikang ewaku rerencangan teh. Nyadenya juga tuh ngan amuna bisa mah ulah peuting-peuting ari ini tante nyai jeung ngapokona mah bisi engke apa raparapeun deui. Mah budak mengalami mah tuh bade ai mis ayeuna. Mungkinan bade kana motor ai budak. Mobil mah dicana ku apa? Nya mending kana motor we jeung ngongkoh ngaran teu riba di ai teu barabe di kana motor mah. Jika ditu kada sing ati-atinya mangkaning geus burit. Di wartosan geus meunang idin tinu jadi indung. Harita keneh kalayan tumpak motor nyisari ini. Bebejana mah kababaturan di lembur burujul. Padahal nu nyata, manehna nepungan deui pamuntanganna aki cipta nu aya di lembur Cipeuneuy. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Ngaso. Sadaya. Gancang ngacarita. Kurang lebih 20 menit harita sari geus cunuk ka padumukan aki cipta. Sakitu teh pedah jalanna muter ka Citimun. Dalamun lempeng mati imah ka kulonkeun mapai jalan nu aya hareupeun imah, paling gengan 10 menit kurang leuwih. Aya naon euy anak ieu? Hideup ayeuna geus datang deui ka hareupeun aki teh. Tanya aki cipta basa nyisari geus harita aya hareupeunana. Kabeneran di imah aki cipta kerusung eueuh Yesus semah sejen lian ti nyisari saurang. Aki, abdi laras-laras nu juga duka rarepet, duka bingung, patumpuk-tumpuk ki. Kalian teh aya di batur paku kumaha kanggo abdi lintang ti salira aki. Nyisari nyarita lumengis bangun hayang di pikarunya ku aki cipta. Dodoh teuing, geulis dodoh teuing. Kutan hidup teh keur loba ka bingung, keur loba ka susah.
Kabingung jeng pas susah, katumbuk-tumbuk malunya gitu kali. Harus, Aki. Tong salembang, Aki nu baris ngabantu ka hidup. Aki baris nulungan karena sakur kasusah jeng kabingung diri hidup. Sok bejake naon anu keur jadi bang baluh diri hidup tegelis. Muka hiji perkawis Kang Sukma, Aki anjeunna saperos nu badayan bihan abdi. Anjeunna saperos nu nyieun lantaran, hoyong tecios nikah, mangkani. Abdi sareng pun bapak kalipun biang, tos saya gian kangge nikah teh. Tatangi sareng wargi-wargi, mangkani tos pada uningan. Pami abdi wade nikah ka Kang Sukma. Pami tecios mah be. Abdi leres-leres bakal bibiran, bakal era ku balarea, Aki. Ya, ari kitu nya kumaha nyai perkara Sukma teh kitu. Cincin bejakeun ka Aki. Kang Sukma teh bade ngalamar abdi, musapiluh dinten deui ki ti ayeuna teh padahal ti payun mah nyeuna tos paheut. Tos janji yen bade ngalamar saengga-enggalna. Mugi ku Aki dipangmelengkeun we naha aya naon saleresna pangna Kang Sukma mundur waktosna nikah teh. Cing urang peleng heula ku Aki. Susuganan bisa kapeleng aya ki. Reup Aki cipta peureum bari biwirna kunyang-kunyeng jajampean. Nanya kitu dalalaunan jadi henteu kadenge ku Nyisari ngeunaan naon-naon anu diucapkeun ku Aki Cipta. Nyisari gawenangan mencerong ka Aki Cipta nu keur peureum bari babacaan. Hatena geus panasaran pisan hayang geura nyaho kana hasilna pamelengna ti Aki Cipta. Beraya Aki Cipta beunta gancang ditanya ku Nyisari bangunan nu geus teu sabar hayang geura nyaho kana hasilna. Kumaha Ki? Pantas atuh lamun Jang Sukma kitu bertanya. Nyak itu dari pang-pang nama kolotna. Nyak eta mamangna nubogan poka pikeun ngundurkeun waktu kawin. Hari sababa ya pihak sejen anu ngahalangan kana permaksudan urang tak hidu anyaki. Pokna Aki Cipta nyarita daria naker. Bari jeung nyusutan kesang nurenung dina tarang. Tenten, aya nu sirik itu ka abdi? Bener nyai, aya nu sirik ka hidup. Saha jalmina ki, sareng urang mana? Serana naon alesanana pang namake ngahalangan sagala kana maksud abdi. Katempo paroma Nyisari bangun ngemuka ambak jeung kakeuheul. Ari perkara saha-sahana jeung urang manana mah. Teu perlu ku Aki dibejakeun lantaran moal aya gunana. Nganu nyata pang namanehna ngahalangan kana maksud urang. Sabab dipuntangan tulung ku mamangna jeung ku bibina Jang Sukma. Tapi hidup teu perlu ngewa ka mamang jeung bibina Jang Sukma. Nu penting cita-cita hidup laksana anaki. Supaya Jang Sukma tetep pageuh, lengket masket ka cindana ka hidup. Tetep gede duriat ka hidup. Mua ponteng kan koneng. Pokona mah mua cuet kan hidup. Pokona mangka wadi jalan. Lintang di hidup kudu daek dimandian ku cai kemang tujuh warna. Ku Aki kumaha daek. Tapi mah mula bahaki cuma nga bakat tumut. Karena kepala Aki, abdi mau ngumpang karena naon-naon penting masal laksana we abdi nikah ka Kang Sukma dina waktos nu saengga-enggalna. Ila kitu abdi kada iba ku cai kembang tujuh warna teh ki. Ari kembang nama geus sayagi, wah. Kembang nama Aki geus siap ya Aki mah sagarupana. Di mana aya pasien anu perlu ku pitulung ku Aki bisa dilaksanakeun jaga jangan-jangan. Jadi eueuh deui waktu nu alus, eueuh deui pokona mah kasempetan nu hade iwa ti ayeuna peuting ieu keneh. Ngan wayahna da ngaranna ge mani. Bari cayna ge ulah dina kahalangan, dina ngabanjur kana awak nyai. Jadi nyai ulah make naon-naon, tapi dua naki. Ulah boga pikiran naon-naon, komo make ragab mah. Lantaran imah tarekah disebut nage. Usaha. Jadi mun urang rumegag atau lamun urang setengah hate, komo. Lamun dibarengan kurasa cangcaya mah. Mangka hasilna bakal nihil. Mua kawon tala naki. Tak itu kumaha. Dengan abdi, kedah dimandian ku Aki, teh ayeuna naki. Nya. Kumaha kira-kira na. Nyisari ngahuleng tapi sok sana jan kitu tului nyarita. Kahartos ku abdi ki, abdi mandaya buah baha. Pada dikukum hage ku Aki manga. Tibang dimandian mah teu naon-naon dalam upami. Kedah langkung tiktu ki abdi memuah baha ki. Adi masih jawab pokona mah, nu penting mah abdi laksana nikah ka Kang Sukma. Oh, alus, alus, alus. Jadi kacindekana mah nya kudu di mandian hidup teh. Bari teu make naon-naon kalayan reki-reki kumaha Aki we. Pokona ku Aki dijian pokona mah.
Dijiat sangkan sukma mual nepi ka naon teh bogoh deui ka nu sejen. Pasti lengket masket ka hidep. Salilana hidep dibieling ku sukma. Tayeuna aki rek nerapkeun ilmu ka hidep. Pokona mah aki rek ngatrukeun ilmu-ilmu nu aya di diri aki. Sangkan hidep bener-bener dipicinta ku sukma. Mungkin ki ceuk Nisari para wargi sadaya. Kumaha yeuh doi. Kesempatan ya buat aki cipta para wargi sadaya. Ayah kia, nah ya malukun. Dukun cipta ya itu beres ya para mitra. Makanya maka kudu dimandian ku Cikemang segala sidang mandi sorangan lah tu nanya. Kudu dimandian, mun kudu temah mani ku Cikemang sidang mandi sorangan. Kudu dimandian. Mangga para mitra sadaya ngasau hilang ngasau. Kaum dang harita para mitra sadaya aki cipta dulu nyarita deui kumaha nyai lamun aki ayeuna rek ngetrukeun ilmu panemu jampe pawake ka nyai supaya bisa nerap di nyiri nyai kumaha kumaha aki we abdi malah adi mah kersa kumaha aki we oh syukur syukur hehehe syukur memang hidup seleri salawasna pokona mah nyugemakeun ka aki ngayunkeun kana syukur kahayang aki namun satu acana abdi diibahkan ayeuna ku aki aya kene dirugikeun ka aki ku abdi perkara naon kitu cing sok caritakeun bruk brak caritakeun ka aki ulah aya nu dinding-dinding kelir di sinang ciloka sok caritakeun ka aki hame aki leuwih ngarti tak kitu anak king kumawi pun biang nu sajati bu amanah jenenganana ngaharepkeun supaya abdi nyirnakeun bu mimi supaya abdi tiasa nelasan ku cara kumaha we ka bu mimi kukitinu pemiloras-loras aki micinta ka abdi, pemiloras aki hoyong disugemakin ku abdi, mangka aki kena ngabantu kena pemaksada abdi, kau ngalaksanakin itam pemaksadan. Ku jalan kakasaran mah, abdi tetu tega, sarang siin kanyahuan, senos-loras kupun biang atos dipasian obat puruluk, kau nyampur anakinana sarang cai inumen, namun teracan dilaksanakin. Kukituna abdi nyuhunkin,
dibantuan ku ilmu kagaiban, ku ilmu kabatinan, ku aki teh. Namun di Rusia, peda abdi we, ka aki ulah dicarosin kanu sanesnya. Pamindugi ka abdi, ku aki dibocorkeun, mangka abdi moal bisa. Moal asa-asa kamu ngabocorkeun kalakuan aki nu sok. Pokona mah lah, kalakuan nu teu bareres kitu. Oh, aki bakanya kalapageuh kana sagala rupa Rusia di depannya kitu. Cek bari basana batan bitu dina ieu dina sungut ka jenteng bitu dina cungcu ieu dina beuh ieu dina beuteung. Komo ieu memang aki apanan geus sababaraha kali. Dibere ka sugeman. Aki teh deudeuyeun. Eta nya aki. Cek aki rada beurat lamun kudu nepi ka mayahan mah gede teuing dosana nya. Mendingnya kitu emutan teh ki komo ieu mah tos mikanya aka abdi nya. Namun dia teh teu rat di pamindugikeun teu. Ngalaksanakeun kapalai sareng piwarangan pun biang. Sanes kumaha abdi kedah babakti sareng sumujud kang jadi inung ki. Ari ceuk aki mah nya. Kucara bumimi sina cacad atawa sina geringripu geu cukup. Malah mun rupa bumimi jadi ruksak, mangka bapa hidep lila-lila bakal ngewaeun. Malah bakal ngusir sigana taku kiduna. Bakal leuwih parna kitu kasangsaraan. Non teh nu kaalaman ku bumimi teh. Langsung dipaehan, tapi teu naon-naon. Alus oge ku cara sinang inum cai nu ngandung racun. Ceuk aki mah hidep bakal babari ngalaksanakeunana. Tah, sabot bongoh gelas paragi cai bumimi purulukan ku hidep. Hidep indit. Tidak mangsa hidep kereueuh engke bumimi bakal nginum. Hidep salamet. Hidep kereueuh ieu anaki. Mere cai inuman nu ngandung racun teh alusna mah. Ulah hidep keur aya di imah. Tapi lamun hidep kereueuh di imah tak kitu. Kitu carana leuwih alus. Tanpa dibantu ku aki, hidup teh bakal gampang ngalaksanakeun anak tak hidup. Waktos nase. Dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung. Nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Aja. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawijengan. Langkung saur bae carek dina mang dongengkeun nyedongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.